Dinara Raga Mieling Poe Kesaktian Pancasila, calon wali kota jeung calon wakil wali kota Bandung nomor urut 02 Harus Wandaru jeung Ridwan Dani Wiryanata, macang krama jeung marebu-rebu warga bari ngalakonan jalan santai turta wisata di Derenten alias Kebon Binatang Kota Bandung pas Sabtu isuk-isuk. Mangrebu-rebu warga tembong gelumbira aup dina jalan santai turta wisata nu dikokolakeun ku komunitas Balakutak di luuhan ku calon wali kota jeung wakil wali kota Bandung nomor 2. Kang Dani kitu lomana Ridwan Dani Wiryanata nembrakeun rasa gumbirana ngabandungan sumanget jeung antusias masyarakat kota Bandung anu aup dina kagiatan mieling hari kesaktian Pancasila. Dani Ngerong, Kebon Binatang Bandung merupa tempat anu boga sajarah di kota Bandung. Utamana jadi salah saiji tonggak sajarah pariwisata di kota Kembang. Memperingati hari kesaktian Pancasila, jadi ya kebetulan ada dari Balakutak ya, ada pesta rakyat juga, supaya lihat kebun binatang yang memang sudah sangat bersejarah dan ini juga salah satu tonggak pariwisata di kota Bandung. Jadi ya saya senang sekali melihat masyarakat antusias pada acara ini. Dani nembrakeun dina mieling hari kesaktian Pancasila teh diwogan ku komunitas Balakutak tur direuh-reuh ku pesta rakyat. Tempatna ngahaja di kebun binatang sangkan bisa nyaksian tempat anu boga sajarah terutama ngrupa salah saeji tonggak pariwisata kota Bandung. Sakumaha anu kabejakeun eta kagiatan teh mangrupa salah saeji ranggeuyan tina mieling kesaktian Pancasila anu dikokolakeun ku komunitas Balakutak Bandung kalawan jejer jalan santai pesta rakyat jeung wisata. Yuana Kuniawan, Bandung TV.